minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi Masya Allah la haula wa la quwata illa billah. Allahumma anta rabbul arshil azim. Masya Allahu kan wa man lam yasha' lam yakun wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa yajibu fi haqqir rusuli alaihimus salatu wassalamu sidqu. Wa yajibu ay wa ammal qismus sani jeung anapun ari bagian anu kadua. Wahuwan nabawiyat bade ngajelaskeun tentang sifat kenabian. Payastamilu ala ma yajibu lil anbiya'i wa ma yastahilu bihaqihim wa ma yajuzu alaihim. Payastamilu maka meliputi ngawengku ieu bagian anu kadua kajian dina ieu kitab ti Jami' Darari. Ala ma nyaeta kana perkara yajibu an wajib ieu perkara lil anbiya'i pikeun para nabi. Wa ma jeung perkara atau perkara dimaksud nyaeta syagulumna sifat. Yastahilu an mustahil ieu perkara pihakim dina hakna para rasul kabeh. Wa ma jeung sifat-sifat yajuzu anu wenang alaihim di hakna para rasul. Palladhi yajibu pihakir rusuli maka ari perkara anu wajib dina hakna para rasul alaihimus sholatu wassalam. Ta eta kalimah alaihimus sholatu wassalam teh du'aiyah ceuk bahasa ilmu ma'anina khabariyatul lafdon insya'iyatu makna. Sanajan lafadna khabari sifatna informasi berita kalimah biasa kalimah pernyataan tapi mengandung makna doa maka disebut khabariyatul lafdon insya'iyatu makna. Janten hartena kieu alaihim muga-muga tetep ka rusul kabeh as-sholatu ari rahmat Allah wassalamu jeung kasalamatan. Seperti kalimah sallallahu alaihi wasallam eta khabariyatul lafdon insya'iyatu makna deh kitu. Lapadna bentukna khabariyah informasi berita kalimah pernyataan. Ari maknana mengandung makna insya'iyah doa permohonan ya. Alaihim iku tetep tuh eta teh khabar muqaddam mungkin jar majrurnya al jaru wal majrur muta'allaqun bimahdufin takdiruhu mustaqirun khabar muqaddam. As-sholatu mubtada muakhar wassalamu waw nahur atop assalamu diatopkeun kana as-sholatu. Maksudna ieu pernyataan ieu ya wajib di hakna para rasul sifat naon as-sidqu hiji sifat sidik. Bab sifat nu wajib di rasul opat, sifat nu mustahilna opat jelas. Sifat nu menang hiji. Jumlah salapan. Wajib opat, mustahil opat, wenang hiji salapan. Ditambah 40 hiji. Sifat nu wajib di Allah 20 tos beres tah. Sifat nu mustahil tos beres 20 tos dijelaskeun. Hiji sifat nu wenang atau jaiz di Allah jumlah 40 hiji. Tambah ayeuna engkin nu bakal diajarkeun anu bakal diaos kurang anu bakal dipelajari salapan opat sifat nu wajib di rasul, opat sifat nu mustahil di rasul, hiji sifat nu jaiz di rasul.
jumlah salapan tambah 40 hiji jumlah 50 anu disebutna aqaidul iman. Ari aqaidul iman eta aya 50 perkara, 20 sifat wajib di Allah, 20 sifat mustahil di Allah, hiji sifat wenang di Allah, jumlah 40 hiji, 4 sifat wajib di Rasul, 4 sifat mustahil di Rasul, hiji sifat wenang di Rasul, jumlah salapan sareng 40 hiji jumlah 50 anu dikumpulkeun dina lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, tentang tauhid ieu tauhid uluhiyah. Urang akidah ilahiyah atau uluhiyah nyata nu 40 hiji sifatna di Allah. Nu mustahil di Allah, nu hiji wenang di Allah. Aina badi pelajari nyata akidah nabawiyah tentang kenabian. Nu pertama sifat sidik. Naon sifat sidik? Wa huwa ari ieu sifat sidik mutabiqatun. Nyata sifat anu mutabik anu cocok mutabaqah. Mutabaqah anu ditempelkeun anu cocok. Nu mana mutabaqatun khabaruhum lil waqi'. Anu masih mutabaqah. Mutabaqah teh nyocokan, mutabaqah teh nyarupaan, mutabaqah ieu nyaeta menduduki. Kana khabarohum mutabaqatu khabarihim ya khobar ya. Kana mutabaqahna cocokna ieu informasi ya, berita tentang Rasul ya, keadaan pernyataan lil waqi'in tentang keayaan ieu Rasul teh, karakter kriteria lil waqi pada kenyataanana walau bihasabi itiqadihim kama fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam ya. Ikan ketika ayeuna nyebutkeun sifat sidik jujur jadi mutabaqah informasina para rasul kabeh, beritana ucapanana para rasul kabeh sesuai dengan kenyataan gitu. Benar, jujur. Bagaimana cara menginformasikan setiap rasul dalam beritanya? Tong diragu-ragukeun deui, entong aya istilah buah-buah bohong ima berita ti nabi, berita ti rasul. Jangan. Da rasul mah katepaan ku sifat sidik, jujur, sifat wajib. Kaharti ku akal eta rasul teh bener, jujur. Teu kaharti ku akal lamun eta rasul teh bohong. Beda khobarna jalmi biasa. Berita itu dalam istilah ilmu ma'ani, setiap berita, setiap informasi itu mahtamala sidqa wal kidba. Ihtimal alternatif buah-buah berita teh. Apakah itu benar atau bohong? Jadi antara campur 50-50 ngaran berita mah. Ya, sebab sekarang itu apalagi sudah banyak berita bohong tidak sesuai dengan waqi, tidak sesuai dengan kenyataannya. Antara berita dengan kenyataan. Tah eta teh hoak disebutna. Ya, jelema anu sok hoak teh eta teh haok. Loba ngabohong disebutna haok popoloto. Berita bohong disebutna hoak. Nah, jelemana disebut haok, mata gede haok sia tah mah. Biasa jelema anu gede haok teh loba naonna, loba bohongna, tong kosong nyaring bunyinya. Jelema anu loba ngomongna ternyata eueuh ilmuwan loba ngabohong. Dah yang enggak percaya batur teh. Nah, pengertianana ieu sidik teh sifat wajib di Rasul wa huwa mutabaqatu khabarihim. Mutabaqah cocok we sesuai lil waqi dengan kenyataannya. Nah, berita yang disumberkan referensinya dari Rasul, para nabi ya. Ari khobar anu tibuna ti jami biasa malah ti nabi ya. Termasuk mungkin di para pemimpin urang ayeuna, termasuk urang lah ibu mati urang. Pan ari beja mah pos baju geuning nya aya eueuh naon hulu. Wah, hiji dibejakeun 10 bejakeun 100 terus gitu. Dijieun-jieun. Bagi Rasul tidak mungkin, mustahil. Mata mustahil teu kahati ku akal lamun Rasul khianat, lamun Rasul bohong kitip. Dipercaya dinaon kahati ku akal, dimengerti ku akal lamun Rasul sidik jujur. Ieu pernyataan seperti kieu. Sifat sidik nomor kahiji ieu.
mutabaqatu khabarihim lil waqi walau bihasabi i'tiqadihim, walaupun hitung-hitungan i'tiqad keyakinan eta para rasul teh ya, walaupun tidak ini piling rasul ya, sikap rasul, pendapat eta siapa, kata-kata keyakinan siapa, eta para rasul, tetap mustahil rasul jijieuna ya, nyeun hoak, nyeun kabar burung, tidak, pasti jelas mutabaqah khabarihim lil waqi walau bihasab i'tiqadihim, walaupun hitungannya diperkirakan ya keyakinan mereka. Kama fi qauli sallallahu alaihi wasallam, sakumaha dawuh atanapi sabda Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kieu Kangjeng Rasulin hadisna, kullu dalika lam yakun lima qala dul yadain hina salama sallallahu alaihi wasallam min rakaataini min adhuri aqsartus sholata amnasitu ya Rasulullah, apakah aqsarta sholata amnasita ya Rasulullah, cara gitu kan. Dina hiji waktos ieu aya suatu hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, kullu dalika kullu sakabeh kullu dalika tiap-tiap eta ucapan anu disebutkeun tika Rasul khobar anu aya ditetepkeun ka Kangjeng Rasul ataupun para rasul kabeh lam yakun henteu aya lima qala dul yadain ya, hina salama, sehingga eta Kangjeng Rasulullah ge dul yadain teh ya, qala dul yadain anu ngaduan dua kekuasaan lah ya teman-teman, yadain teh kan asana leungeun hatina, hina salama waktu salam awe salam assalamualaikum sallallahu alaihi wasallam min rakaataini minaturi ya, eta Kangjeng Rasul begitu ayeuna beres salam assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah ya, tina 2 rakaat minaduri jadi 2 rakaat tos naon entos salam katuhur saur para sahabat naros ya, dul yadain teh qala dul yadain ya enak teman. Jadi dul yadain teh dul yadain kukusan hiji eta Sayyidina Ali teh nya, Sayyidina Ali dan hiji Sayyidina Ali teh eta teh nya mantu Rasul nya, sahabat Rasul nya naon deh, mantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadek misal ya Sayyidina Ali karamallahu wajha ya, anu ngagaduhan dua mata pedang gitu. Nah, itu bisa. Siapa itu? Sayyidina Ali karamallahu wajha. Cek eta doya dae kan aqsarta as-shalah, apakah anjeun ya Rasulullah dikosor duhur opat di sebelah 2 sehingga 2 rakaat naon salam amnasita ya Rasulullah, atau hilaf memang ya Rasulullah. Nah, berarti Kangjeng Rasul bener eta dina salatna mustahil sikap Rasul bohong ya, berarti bener sifat anu nomor kahiji wajib di Rasul eta naon eta bener. Berarti kalaupun toh itu memang 2 rakaat berarti dikosor. Upami memang eta hilaf jelas da sifat naon? Sifat Rasul, sifat kemanusiaan, kadang-kadang hilaf. Jadi eta lain apa? Ngan meureun. Bisi hilaf diemutan ya, bisi memang kenyataan itu kosor salat memang 2 rakaat bener. 4 rakaat di naon? 2 rakaat. Wadiduhu sareng ari lawan sifat sidik al kadibu wadiduhul kadib nyaeta sifat kidib mustahil Rasul eta bohong ai adamu mutabaqati khabarhim lil waqi, hartina kidib teh teu sesuai anu tuh antara berita informasi jeung kenyataanana, teu sesuai antara berita omongan sareng naon cariasan sareng kenyataanana, eta disebut naon kidib. Wa faqo i'tiqad wa faqo ngamuapakatan nyaruaan memadani ya, nyarupan apa kok ngamu apa kotan nyaruan al itikad amla atau henteu, apakah jadi ngamu apa kotan antara itikad keyakinan amla ataupun tidak. Jadi antara keyakinan jeung ucapan jeung perkataan teh itu sesuai atau tidak sesuai. Anu teu sesuai mah berarti eta disebutna hoak, sesuai jeung kenyataan anak amla. Antara sikap perbuatan jeung omongan pan ari urang mah lolobana kaburo maktan indallah antakulu ma la tafalun. Kaburo maktan kebencian Allah yang sangat pikeun menurut pandang Allah, paling dibenci menurut pandang Allah siapa? Antakulu ma la tafalun. Jelema anu loba ngomong tapi teu sesuai jeung gaweana. Ari ngomongna beureum
ya ucapan aya ari pagaweanana koneng atawa ngucap mah rangu ngahuntu mah bisa tapi tidak ada bukti pekerjaan. Nah Rasul mah mustahil ya bohong teh disebutna mata kebencian Allah yang sangat bagi mereka yang selalu berbicara tapi tidak ada kerja neto not action talk only. Ngomong hukul naon gawe wa dalilu jeung ari anu jadi dalil ala dalika yen Rasul teh kasipatan ku sifat sidik wajib kasipatan ku sifat sidik mustahil Rasul teh kidib bohong ay wujubus sidiki nyaeta wajibna sidik bener lahum ka Rasul alaihi wassalatu wassalam. Mudah-mudahan rahmat sareng salam tertuju sadayana ka Rasul. Annahum lau kadabu lakana khabarullah subhanahu wa ta'ala kaziban. Annahum sa'nyana eta para Rasul lau kadabu lau lam yusaddiqu lam yasdiqu lamun teu bener eta Rasul kabeh ya anu mana eta Rasul lamun teu bener la lazima kidhum tantu ngamustikeun bohongna eta Rasul. Lamun eta Rasul teu bener tantu Rasul teh naon teh bohong teh la lazima kidhum maka lazim kid bohongna Rasul li'annahu la wasitatun baina sidqi wal kadhiba li'annahu karna sana kelakuan la wasiton henteu aya pelantara henteu aya wasitoh henteu aya media baina sidqi wal kadhibi antara bener jeung bohong. Jadi kieu nya bener nya bohong teu mungkin jeung teu aya kieu deui media tah ieu media persita. Jadi meureun antara bener jeung bohong teh teu aya anu ngabediasi. Lamun bener-bener bohong bohong henteu kieu nya bener nya bohong teu lawas itu teu aya hubungan ya teu aya wasit teu aya pelantara wasit teh bahasa Arab gitu ya repri. Jadi ketika Rasul ieu tidak benar lam yasdiku ya lam yasdiku berarti Rasul teh naon musti Rasul teh bohong. Lamun Rasul teh naon teu bener nya teu bener teh bohong teh nya bohong teh teu bener teh gitu teu bohong teh bener teh teu bener bohong teh gitu. Bohong mah sifat mustahil bagi Rasul sidik mah ya awas bohong mah sifat mustahil bagi Rasul sidik mah sifat wajib bagi Rasul. Lianau lawasitota baina sidqi wal kadhib walau kadabu lakana khabarullah walau kadabu jeung lamun borohong eta para Rasul lakana tantu aya khabarullahi subhanahu wa ta'ala informasi ti Allah subhanahu wa ta'ala kadiban eta bohong bi annahum shadiquna karena sanya-nyana Rasul eta bener kabeh ya mata eta teh henteu bohong. Lamun bener eta Rasul bohong berarti informasi ti Allah ge naon bohong. Ari Rasul bener berarti informasi ti Allah bener. Lamun Rasul tukang bohong berarti informasi ti Allah bohong. Quran bohong berarti bener. Tantu tuh lakana khabarullah subhanahu wa ta'ala kadiban wal muradu ari anu dimaksud ku eta kalamullah wal muradu khabaru ta'ala ari anu dimaksud nyaeta khabar Allah ta'ala wal muradu khabari ta'ala ari anu diseja anu dimaksud informasi ti Allah ta'ala nyaeta al hukmi anu bisa bangsa pasti hukmi ya tos jelas pan ayat ge ayat muhkamat ayat-ayat mutasyabihat ayat-ayat anu tos jelas naona maknana ya ayat-ayat anu can jelas mana ayat-ayat anu tos jelas maknana disebut ayatul aknya ayat ada mutasyabihat ayat muhkamat tos jelas mana enggak perlu ada penafsiran lagi haramna zina haramna mabok haramna judi nah haramna ninggalkeun salat itu jelas wajibna migawe salat wajibna ngorkeun zakat wajib puasa terus jelas kewajibanna tah ayeuna aya di masalah hukum anu can jelas mutasyabihat contoh urang ngahartikeun ayat-ayat mutasyabihat pawati huswa huruf-huruf jaiyah yang dijadikan awal surat eta mah mutasyabihat masih belum jelas maknanya alif lam mim naon hati alif lam mim to sin mim yasin mata ayat-ayat mutasyabihat ayat ulama salaf ulama kapungkur ya
sifatna tafwid masrahkeun kata wallahu alam bisawab wallahu alam bimurad. Nah lamun ayat-ayat nu can jelas manana aya dua naon dua cara aya dua metode hiji metode tafwid masrahkeun makna ka Allah wallahu alam bisawab ya atau huwa alam bimurad Allahu alam bimurad Allah anu terang kana maksudna eta aya deui carana metode takwil dipengkolkeun tapi mah masrahkeun takwil mah dipengkolkeun. Nah selamat dua naon ngan ditakwil contoh ar-rahmanu alal arsyistawa dina Al-Qur'an aya kalimah ar-rahmanu ari Allah al arsyistawa di luhur aras istawa andegleng kos raja kideukna ditakwil istawa dirinya di mana istaula dina bina istawa duduk termenunggu seperti raja karena istaula di mana ngurus. Jadi Allah anu maha rahma anu maha penyayang teh ngurus nawan ngurus aras lain cicing di mana lain aras yadullah fauqa aidim yadullah fauqa aidim lengan Allah mana lengan Allah tuh ya Allah di atas lengan mereka ya yadullah itu entong dibagian lengan Allah tong aya pertanyaan lengan Allah bener kumaha nu tapit mah pandangan Allah beda jeung pandangan jalmi eta mah tapit pasrahkeun ka Allah aya deui iyadullah iyadun ditawil leungeun dipengolkeun makna kana kakawasaan ya kana kakawasaan seueur pisan ya yadullah pokok wayam wajhu rabbika wajah Tuhan wajah Allah artinya bukan wajah paman seperti makhluk seperti jelema tapi wajah dirinya adalah keridoan. Oke. Nah itu jadi ada mana takwil ada mana tafwid. Tafwid dipasrahkan ke Allah tafwid. Kalau takwil dipengkolkan mana karena mana yang lain. Jadi hukmi udah pasti jelas. Jadi wal muradu khabar ta'ala al hukumi sifatnya hukumi sudah pasti sudah jelas. Ya. Wa huwa al mujatu wa huwa fa'lullah ta'ala li Allah ta'ala sikim. Wahwa ari eta khobarullah ta'ala khobar teh nyata al mukjizat hukumi itu apa sih artinya al mukjizatu nyata anu bangsa mukjizat ya informasi berita ti Allah ucapan ti Allah kalamullah teh yang sifat sudah pasti jelas itu mengandung unsur hukumi mukjizat aya mukjizat aya irhas sesuatu kelebihan di luar nalar kebiasaan manusia khawariqul adat yang diberikan kepada calon nabi disebut irhas anu dipasihkeun ka nabi ya khawariqul adat kelebihan di luar nalar kemampuan manusia biasa yang diberikan kepada nabi namanya mukjizat. Kalau kepada wali ada enam ya ada enam kepada wali namanya karomat. Kalau kepada orang mukmin yang selalu beribadah taat beribadah namanya ma'unat. Kalau diberikan ada tersebut kepada orang mukmin tapi bangkawarah loba maksiat ngaku mukmin dia tetap beragama Islam tapi banyak maksiatnya harus ada kene kelebihan-kelebihan yang diberikan di luar kemampuan manusia biasa tapi eta mujamamu itu loba maksiatna namina eta mah khidlan penghinaan ya Allah hebat tuh sajiduh metu seucap nyata tara salat tara ngaji tara berjamaah tara rejengan jumaah ge tara bisa datang di makadinya ya aya kelebihan seperti orang pinter lah paranormal bukan tapi Islam mungkin tetap eta mah lain maunat da kalakuan teh disebutna khidlan penghinaan ti Allah aya deui nu kagenep khariqul adat kan kelebihan yang diberikan kepada manusia di luar nalar kemampuan manusia lah di luar akal urang ya bisa gitu bisa kieu aja mah tapi dibikin ka jamaah kafir ayana di jamaah kafir jelas-jelas kafirna eta disebut istidraj sungkunan ti Allah. Jadi aya berita aya genep aya irhas aya mukjizat ma karamah maunah khidlan jeung istidraj ya. Nah ieu Quran kalamullah khabarullah ini ada merupakan mukjizat ya. Apa ini yang dimaksud dengan mukjizat waktu ini? Maksud di sini wahwa etama mukjizat yang dimaksud hukumi kalamullah ini adalah Pak Allah Ta'ala ya. Itu adalah fi'linya padamelan ya. Fi'lullah Ta'ala padaman Allah Ta'ala li anna Allah Ta'ala karena eta saknya Allah Ta'ala Allah masih mukjizat ka nabi. Ieu Al-Qur'an sebagai mukjizat terbesar nabi nomor kahiji itu kan Al-Qur'an
mujizat Nabi terbesar. Nomor kedua naon? Isra Mi'raj. Seueur pangseuna mujizat anu dipasikeun Nabi. Anu pang agengna, nu pang agungna nyata Al-Qur'an nomor hiji. Nomor kedua mujizat anu dipasikeun ka Nabi teh nyata Isra Mi'raj. Pada Allah. Nah sebabna li anna Allah taala sayna Allah taala sidquhum ya. Sidquhum bil mujizat. Sidquhum eta ngabenerkeun li anna Allah taala sidquhum ngabenerkeunana Allah taala ka para rasul atau sodakohum bisa bil mujizat ngawujudkeun benerna sifatna benerna ya ngabenerkeun Allah ka para rasul bil mujizati eta kalawan li anna ta'ala sodakohum bil mujizati supaya memperkuat nilai-nilai kebenaran karakter benar jujurna rasul ieu teh Allah masih naon bil mujizati kalawan mujizat ya fa innahu jadi supaya mujizat teh ngalemahkeun nyelehkeun dalil ngelehkeun argumentasi orang-orang waktu itu kafir. Fa innahu ta'ala maka nyana Allah ta'ala lam yajir ya ada tahu apa lagi lam yajir bisa lam yajur bisa lam yujar tuh nya mata macam ieu lam yajirro atau lam yajir bisa jarro yajirro bisa lam yajir lam yajiro lam yajiru ya lam yajir nih lam yajir atau lam yajiro Allah henteu ngajalankeun Gusti Allah ada tahu kan adat kana kabiasaana min awalid dunya ya dina mimitina awal ieu dunya ilal a nepi ka ayeuna bitamkinil kalaribi adat secara natural secara kealamian timiti ieu jegna dunya ilal a nepi ka ayeuna ya bitamkinil kalaribi Allah henteu nanjeurkeun kebenaran ieu rasul timiti dunya ngajek nepi ka ayeuna bitamkinil kadibi kalawan ngamungkinkeun nancepkeun nilai kabohongan moal mungkin rasul Allah ngangkat para rasul para nabi ku jalan naon kadib dengan penuh kebohongan ieu mah boa-boa sugan diangkat teh henteu ieu mah kabeneran we tidak pokoknya tidak ada istilah nabi Allah teu ngajalankeun kabiasaanna ieu ngangkat naon rasul timiti ngadegna dunya nepi ka ayeuna bitamkinil kadib kalawan ngamungkinkeun netepkeun kana kabohong anu ngabohong minal mukjizati tina pirang-pirang mujizat bal ajriya ada tahu tetapina Allah ngajalankeun ya ngabejankeun ada tahu kana kabiasaana ieu Gusti Allah biwukuha minas sadiqi dunal kadhibi biwukuha kalawan diberi kekuatan diberi kenyataan ya biwukuha kalawan mukuna tumibana ieu adat kebiasaan Allah ya minas sodiki tina perkara anu bener dunal kadibi lain anu sok ngabohongkeun ya sodik dunal kadib Allah mere sifat sidik ya jelema mana berarti sodik Allah teh sodikul wa diamin Allah teh anu bener kana janjina Allah anu bener kana ucapanna sodik dunal kadibi Allah matara ngabohong nu sok ngabohong makhluk urang ya jadi mujizat ini lain pura-pura tapi bener-bener dipasikeun ku zat anu shadiqul watan nu shadiq eta sifatna Allah ketika ditempelkeun ka sabaha para nabi makhluk anu nabi manusia pilihan para rasul ya maka sifat benerna Allah ditempelkeun ka siapa ka para rasul selamana moal aya istilah berjalan dina kabohongan kumaha cenah eta make kana ayana mukjizat ini berarti jelas-jelas untuk ngabuktikeun untuk memperkuat karena kebenaran risalahna kerasulan ya kenabian salah seorang nabi itu diperkuat dengan apa dengan mukjizat supaya memperkuat dakwahnya pembicaraannya sikapnya untuk mengalahkan orang-orang kafir orang-orang yang berseberangan dengan syariat agama Allah pan sarua kabeh meureun ti nabi Adam nepi ka Nabiullah Muhammad SAW agamana agama Islam ya agamana agama Islam ya pasrah aslama islaman wa idza khayala bisrin aw nawi nah kumaha jeung upama aya khayalan teh hayali halusinasi
Wa idza khayyala bisrin maka ada khayyala bisrin maka upami aya khayal halusinasi siga-siga ya bisihrin kalawan sihir au nawi talamun aya dihadapkan dengan sihir au nawi atau saumpamana sihir adharo fatihatahu an qurbi dzalika au nawi adharo maka nampak fatihatahu kana jelasna eta sihir an qurbi dzalika mendekati sehingga berarti itu sihir seperti tadi jelema kafir ya jelema kafir eta mah sihir lain mujizat lain maunat ya lain karomat dibikin nyata ke jelema kafir mah eta mah mendekati an qurbi dzalika lah sihir mah eta mah mendekati karena siga naon siga kalban di Allah anu seperti ka jelema mukmin kan Nabi eta mah sanes naon sanes mukjizat tadi teh istidraj ya wa ma'lumun jeung geus kapaham geus kamaklum geus diketahui anna tasdiqal kadibun sanyana benerna tuh ngabenerkeun tukang ngabohong berarti bohong ya jago ngabohong benerkeun nu ngabenerkeun tukang ngabohong bohong lamun nu ngabenerkeun tukang naon tukang ngabohong tuh mata ieu dalil ieu wa ma'lumun anna tasdiqal kadibun ya sudah dimengerti dan dipahami geus maklum tak pikir maklum geus mesti katahui geus nyaho kabeh geus ngabenerkeun jelema tukang naon ngabohong eta kata ngabohong terajo jelema tukang sulap ya padahal ngabohong eta nah sulap sulapan terajo kangkah saya kita meuli obatnya citu hati langsung ngacek langsung anu wah sebarit kekuatan atau puguh we jelema keur memang peluh hayang bisa ngacek deui hayang bisa naik deui da bersemarawan ke 20 wah tah meliwatnya dibenerkeun ku tukang ngabohong ya jadi bohong itu nu ngomongna naon ngabohong supaya kuat ngabohongna dibenerkeun ku tukang naon moal mungkin jelema bener ngabenerkeun tukang ngabohong mata ngabenerkeun boboge mana tukang naon tukang bohong naon kitu anna tasdiqal kadibun tukang nyebarkeun berita hawa nya ari anu mempercayai jelema haok tukang bohong ya tukang bohong ngaranna naon teh haok berita bohong namina hoak ieu jelema anu sok haok teh lobang naonna bohongna nya lobang bohongna istilah Haji Budi mah nya tuh haok jeung hoak jadi hoak mah beritana bohong informasina lamun jelema naon haok nya sunah wa huwa muhalun lamun ayana eta informasi ti Allah ya anu berupa mukjizat ya eta teh bohong ai kaunu khabar ta'ala tuh nya ayana khabar ti Allah taala kadiban eta bohong muhalun eta mustahil ya muhalun eta mustahil teu kaharti ku akal li anna khabaru ta'ala khabarnya jadi isim anak li anna khabaru ta'ala sayna informasi ti Allah ta'ala kabar informasi ti Allah ta'ala ala waqfi ilmihi wal khabaril ladzi ala waqfil ilmi ari khabar informasi ti Allah ta'ala eta ala waqfi ilmihi eta netepan aya dina luhureun kabukatan kesesuaian ilmu na Allah. Oh, khobar ti Allah mah sesuai dengan ilmu na Allah. Ya. Ari khobar nu biasa wal khobaru alladzi alama wa ilm. Ari anu disebutkeun khobar alladzi alama wa ilmi alladzi wa ilmi anu ngawamu apakotan kana kailmuan Allah la yakun. Lamun aya khobar sesuai cocok jeung kailmuan la yakunu mangka moal aya mangka henteu aya. Ieu ilmu nya ilmu Allah illa hakon kecuali benar hakon entong diragukeun deui kudu diyakinkeun lamun ieu berita ti Allah teh sesuai dengan ilmuna Allah ari berita anu sesuai jeung ilmuna maka eta teu mungkin atau teu aya kecuali informasina bener da make naon dasarna ilmu. Nah seperti orang penelitian benerna Allah teu kudu teliti bener Rasul teu kudu make peneliti ieu mah tong dinadori tong berpikir ada ieu mah ya entong make geus daruri entong nadori mah geus pasti tong dia buat deui entong dianasa deui naonnya eta kabeh Rasul
pasti meureun aya tukang ngabohong entong kitu deui entong. Sebab jelas diangkatna ieu rasul, diangkatna ieu para nabi, para rasul bukan diangkat lewat wisuda. Lamun bisa di wisuda seperti kiai. Lamun aya ayeuna caritana jahang jadi kiai, jelema jadi kiai, yang jadi ulama besar. Aya sakolana jadi ulama khusus ya, sekolah tinggi ulama Indonesia pencetak ulama di wisuda teh jadi ulama kusahaan bade ngawisudana eta mah gelar anugerah ti Allah melalui manusia ya, melalui manusia teu bisa diakur-akur teh kiai nya mani kiai teu bisa kitu urang teh ajengannya sebut ajengan urang sebut buya ieu tidak ya, karena mungkin tahu matak aya istilah saya ustaz syekh teh aya segi keumuran umurna kolot disebutna syekh mana syekh matak ya syekhi wahai sepuh aya deui syekh teh ilmu nya lamun jelema geus nepi kana umur minimal 40 man balagu arba'ina sanata lamun jelema geus usiana nepi kana 40 tahun minimal eta syekh ya komo 60 tahun aya deui can nepi umurna kana umur 40 atau 60 tahun tapi eta ilmu luhur contoh Syekh Rasid udah kena dicium tangan ku Syekh Ali Jaber karena melihat apa Syekh Rasid ini budak saja budak keneh karena apa karena ilmunya tinggi ilmunya ke Al-Qur'annya golong Al-Qur'an hafal Al-Qur'an tuh jadanten lamun informasi ieu cocok ala wifqil ilmi ya sesuai dengan keilmuan layakun ilhakun matak moal aya eta informasi berita kecuali benar wa idastahala jeung upami istahala mustahil kadibu ta'ala mustahil bohongna Allah ta'ala sabatas lamun Allah teh bohong ieu mustahil teu kaharti ku akal wa idastahala kadibu ta'ala lamun upama ieu teh memang mustahil bohongna Allah ta'ala sabata atuh kitu jawabanna jawab tidak sabata mangkatep opo sidkuhu benerna Kangjeng Rasul benerna para rasul benerna ieu Allah wa idza sabata jeung tetep opo sidkuhu benerna ya Allah soha makasah tasdikuhu ngabenerkeunana soha maka jadi sah tasdikuhu ngabenerkeunana Allah li rusul kepada rasul lamun bohong teh sifat mustahil bagi Allah berarti tetap sifat sidik bagi Allah benar lamun tetap sidik Allah teh nempel benerna informasi ti saha ti Allah soha kitu maka sah tasdikuhu ngabenerkeunana Allah lir rusuli ka para rasul wa idza soha dalika jeung upama sah ya ansih ya sah dalika benerna Allah ngabenerkeun ka para rasul sabata mangka tetap sidkuhum benerna eta para rasul kenapa benerna rasul sifatan ti Allah anu langsung kan sidik amanah tabligh patona jadi ingat sifat sidik amanah tabligh patona jujur sidik amanah terpercaya tabligh ngadugikeun patona cerdas ieu teh ku Allah nu ngabenerkeunana Allah nu mere amanah Allah nu ngecap ieu ngaran rasul teh suka menyampaikan sebagai mubalik Allah cerdas nah eta para rasul saur Gusti Allah lain pada jelema itu bisa beda kategori ulama lainna jeung disebutna kusaha bisluit ataupun istilah ti para kiai ajengan beda ustad dinya ti jelema ti pepada makhluk ya ieu mah rasul mah ti saha ti Gusti Allah Subhanahu wa taala ya wa idza suhadalika sabata sidqum di mana tadi sah benar ansi sahih yen Allah teh ngabenerkeun ka para rasul sabata sidquhum maka tetep teu bisa diragu-ragukeun deui benerna para rasul wahwal matlub wahwa ari eta sidik nya Allah teh al matlub eta anu tangan matlub teh anu tangan anu dicari anu dicirian bahwa eta untuk meyakini eta dalil teh yen sifat sidik nempel di para rasul teh eta teh dawuh Allah hakikatna Allah terus nempelkeun eta sifat sidik lain di pada zaman tapi ti Gusti Allah lain pada makhluk ya